miarsa sadaya masih kena sasaran sang sisma bake di nama acara dongeng sunda Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa syukurillah Mitra-mitra kaum dangu sadayana orang masih kena tiasa patepang dangu deyik sasarangan di soksanaung di, Soksana di Jemantaralangkungan channel sisma bakekkok Alhamdulillah Di dinten Ayeunarangas dongeuka tun Di dintenkemari Jajarnasipellohiyaunkok dinten, Jajar dinten bagian karena 100 opat mudah-mudahancara dongeng teh singanten genpang lipur kalebu penggebrarah mana hiburan Kago Mitra Mitra Sadayana di mana wa ayana di Suklakna di Sukluna Nusa mimiika cinta senibuaya Sunda dan ang etang nga meulilik seni urang seni tradisional nga Sunnah mitra-mitraku ma darah ramang tidak dinten ayeuna pisanmah pis siang si kanjuang mudah-mudahan we segala penyawat nah sing en-en diangkatku Allah subhanahu wa ta'ala tur didam bisa biharaphari karena nujukenging kemussibahan musibah lahir atau nabi musibah batin mudah-mudahan segala musibhana sing digenttosku untuk Uh, kebakcaannya mitra-mira pribadah sopingan pisan kesadaan atas masihan dukungan anak masihan subscribe nah atau kalau masih subscribe di subscribe pada channelnya tetap ayat tertiasa masihan hiburan-hiburan langkung saya kalau Mitrara -mitra seanya diap pribadah so hun kesadaana wargi-wargi anu sok biasa marranat ya satuhun pisanya terus nga dukung karena channel channel Charlesko mudah-mudahan orang saddayana sing aya dina Kinanjar kawilucengan sing disehatkan secara lawwa Amin mudah-mudahan rezeki orang sing ditamikan kami rezeki nah ditamikenswa nah katanyaha At se padadanyang golong ting waktus meter meter mang urang dilajeng waiidungging sunate wiljeng manco wiljeng ngadanggukeun dina apen na sewang-sewa kan perung ah <yuh> Hai di, di mana Hai Cnaon maksud tujuan datang kayak tempat datang ke negara Hai Karang tanah Hai sipeloi harita can buru-buru nemang Hai ditanya gitu kadon red sipeloi ngareret kena kemak Hai kemang-kemang anu memang kacing ngalina warna Rose si peloi dipetik? Pok si peloi ngomong. <tuh> ya kemang teh manika tidak bisa. Endah tur u sengit Uh, sengit lir ibarat bidadari dari mak kemang teh ya. Si peloi lain kalah nemalan anu nanya, tapi kalah kamu muji karena etak kembang sengit tur sengit na ngalewihan bidadari dari atau puk? Putri Aras Widari Harita ngarasa kesel Pok nanya dewi. Putri Aras Widari Netep sekut kasih peloi Ari huntu seket Pok Putri Aras Widara Harita ngomong dewi kasih peloi kau lah ngomong ke anjin ku nahan anjin betul ngejawab ke kau lah si peloy hari tengah rehat nahan atuh mana yang memaksa kia gitu leh oke cek si peloy itu ingin nahan tujuan anak si peloy ditanya kadi itu ngejawab na kadi arah swidari kis beak kesabaran anak

And sah dimana mau tujuan Andika datang ke negara Allah negara Karanganaari sipelo hari ta raswidari ngederet balanda anu ngajajar di tukang ayaah karenajuh hurang Ririta bingung sobab berhenti negara nama Ibu ngaran U jadi Andika doran U mah anu ngaran sipelohi Laras Widari netep seket. Kasih peloy anuger nulak cangkeng. Cek pikir nak Laras Widari. Ia wanian-wanian ting datang ke negara tur uh kasopanan ceng tata kerama. Heh, asal anjing di mana? Anjing kecil, ngunghak tuh uh, kasopanan jeng tata krama datang ke inagara maka jeng tulak cangkeng kawas gitu <tuh> memang nganang gitu wing mada biasa cek rasaan mah anjin tuh apal kaula ah rek nama kayaknya kayak kudu apal tuh cek si peloy harita bari ngaleos rek asyup kajero kaputren anu katingali pantona muka Rita nyimas aras widari awak awakna ngahalangan si peloy anurek asyub kajero kaputren andi katimu nang sambarangan asyub kajero kaputren iya tempat awewe oh jadi pantes banget lamun di tempat awewe mah ya kembang teh cengit awewe <laughs> si peloy Harita itu beri nutup ke Sri Windari hari itna, Ari putri aras Widari Harita, itu ditutup ke si peloy kawas gitu turun pakai tutupan anu kacida pisan seget ada gambar liurken bengit nadina hatena ayah rasa anu deg-degan Senajan bangsa siluman, tapi tetap tinggal di si Peloy kawas kita gitu, memaneh netu mampu. Pok araswidari hari tengah ngomong. Sebenernya anjun Ada kemana? Cingnaunan beri tanganku anjun. Kau latih eh, sebenernya mah yang papangi. Ceng hiji raja anu di kerajaan Karang Tanah cenah. Saha ngada raja teh? Gebeg. Sararea hari tengah gebeg. Kasub. putri Araswidari. Maksud cing tujuan yang papangika akan Prabu aya naon? Ah. Oh. Tujuan uing ah Uing rek menta pertanggungjawaban Raraja lantaran hijji daerah Tinagara di manosa diganggu ku para Jin anu ayaah Tinagaratana Hai jadi u pertanggung jawab anak karenaraja la temmer tanggung jawab tetanggung jawabhatijakksipeloi Harta Kurang ajar Andika wani-wani Andika ges pela kak Praburaja ah, dewe tuh si hari nutupnyi a swiari hari ararah swiariali banget na amak. anuka amakna kasih peloi Imas Araswidari hari harita mundur ketuka. Berdiri tetepan anak mancok Kasih peloi. Pok, putri Araswidari ngomong, sorana ayah nama, kat tinggal ditegas. Anjir hati bangsa manusia, kau lah bangsa manusia. Bangsa manusia itu menang alanggar, menang asup kain negara, Nah aku naon mati menang. Namun nang Lamun kau lah ayah nages asup di dia nak Sama main anjin menang bencana Andi ke kudu balik ayah nak kene Tapi ih uing kudu papa ngit jeng raja Aduh sangat ramah raja na. Raja di negara Anungaran Prabu yang punya Hai ha nga Prabu yang Wana Hai Prabu yang Wa Hai Hai winging sama papa can papa ngijeng hijraja anu ngaran Prabu Hyang Wanaang tun na bisa balik Hai sabab winging kudu menta pertanggung jawaban Peta aja pertanggung jawaban naon atuh di hiji kampung di negara manusia guys diganggu saban peuting ku bangsa andika anu meakeun sabangsa ning sasatoan ngahakan bangsa anak-anak orok tah Eta teh geus ngaganggu. Lain ngaganggu deui. Jelas-jelas geus ngaruksak euy. Jadi uing bakal menta pertanggungjawaban anak ti hiji raja. Kurang ajar Andika. Andika meureun kurang ajar mah. Ceuk si Peloy harita kalangah heureuyan. <tuh>. Ka putri Araswidari

Hade. Namun kita gitu makaulah ulah ngaran putri Araswidari, Adi tiga kerajaan, Adi tinu jadi raja yang wana. Oh, oh jadi teman eh teh raja yang wana. Benar. Tapi gelis kenyang. Adi rancak ke gelak. Asyik tanya. si hari itu berinya bakgado. terus melong karena kemang-kemak kurang ajar anjun, anjun ngomo memang yang diperhatikan gitu, apa, dasar man manusia Harita. putri Araswiari metakken kekuatan nana hari anginle dengan arah swiari hari tadiputerken memaksud arerek ngalungken sipeloi make tanaga angin tapi kacita pisan aneh sipelo anuukakenaanku angin suganked ke awakna malah siocengiran turunmetikan etam kembang anu aya didinya kembang an kacitaharana Anu memang singsyaah gitu menang metik tapi si pelooi goddon peak meakun eta kembang anu ayaah dirinya terus petikanku si pelooi ataupulgu raswidari haritacita amakna tinggal di tingkah lagu si pelooi anumatikikan kemang anuk mana eta kembang teh dipupusstiku para maneh nana ku para anggota istana <cukup> punya Hai tenyauan kusi peloi harita Hai tempat detik kepung mekul puaya mangap HaiskabB prajurit Hai harita guys ngepung ke Hai Speroi harita seri Uh, tanda-tanda siun. Tuh, kimir. Ningali prajurit nusamak aku pakarang. Arita. Ngepung. Kamane hanana. Tekanya hongan ku uing. Maka jeng uing dikepung segala gitu eh. Mari jeng lain kurang sepuluh orang lah mah. Karena ratusan orang jika nama. Hahaha. Hai putri Hai Arasudari Hai hari tak nutup seku kasih peloon kasih peloloi turungal rasa heran Hai daun y jelemak Hai anu anyar pinangih teh uh rasa kasihun Turkgiir ningali dikepung ku itu loba anak prajurit. Dina hatena Dewi Aras Wedari hari tepuk ngomong. Kau lah ngerasa heran. Terkaget seumur umur. Ningali manusia anu model ki Anu uwek kasihan tandang di makalangan. Uwe rasa gimir jika nanti. Bahaya aing lamun kiyo. Ia kejadian kudu dilaporkan. Kakang Prabu. Cuk Dewi Araswa.

Kau gelis rancune. Kau larek nanya. Di mana Raja Anjun? Putri arah saudari Harita itu. sikit kasih pengoy. Semua anjun. Papa anggih jangan jadi Raja.

tinggal prajurit prajurit Aduh jarangkung sama pada samaangan kepada nutup kemana ayaah hiji anu beda Eta prajurit tinggal make bajuwi jakung badang tunaeta pemimpin diantara prajurit si harita ngomong Dei putri hai Araswad. Hai aari Hai anuge guliscun Hai <laughs> sameme kaula tindakan anu Hai mantap ngancurkan negara Hai luwih H anjun An Kaula ke ka negara Anjun Anjun ke saya di negara Kaulaja kaula ka bisa namun bisa kaumaksa sama rakyat atau Hai di kerajaan Anjun anuge kau

sekabeh daun anu lag hari muruk kepada prajurit anu keara Rangtu atau pu daun lain sad daun-dauna eta dauntelir ibarat panah anu kuat atau pugu para prajurit harita kagettur kewak cerahrita punya lantaran daunanu nimar karena awak meneahan naaka sida pisan wattur parasna penggaruhtina kekuatan aji Kasakten anu dipibogapun prajurit kabeh ayanu aajrit-ajretan segala awakna tinggal ngebun sioi harii ha komha <Gin>. Putri Hai anterkuring ayuna kerajaan Hai putri Araswidari moloho can buru-buruihlan sipelo anu ngomong kemenhanak padaak bengong meotot lentaran kakara haritaninglippangawasa kekuatan di bangsaman Nusa anu sakit hebatnah putri Nah kalaukah ngaulangkawas gitu aneh hari ngomong rubita putri Aras wadari nagu-rubu Hai terus mentrorong kasih peloi mundur ke tukang dua leakken pengawasan tuh bisaeh ya namun Anjr

Hiji Jalma anu jangkung badag Tur tina paroman anu perengas Pok ngomong Ke putri Ara saudari Ampun yai putri Wios jalmi anu sama kawas kiuma Bagian disim abdi ah, Mohon kepamahan Mangat Tapi aku hati-hati kakakta putriswiari nyebutna kakang kayak takakan datang anukung bad hari kehar ngeup kasih pelo dikumis balang utak-takkan manon anu bolotot ngetup suku kasih peloi jika hayang Curu -curu harita pengawasana prajurit anu kakenaan wajib kesakten anu dibarkenku sipel hari kedoler awak na peledung di ayah hasib ibarat suuh anu kekenaanku seneng ...awak nak sebagian ayo nurenghek. Harita si Peloy pok ngomong. Hah? <San> Sahai lain deh. si Peloy Harita berinulak cangkeng. <San> Nutup segut. Kak Eta, anu datang. Gaulak. kipati Arah guna. Hai bener Hai pe bangsa manusia Hai yo daun Andika datang kayak yuk tempat Hai negara Karang tanah Hai jenggge ngacak-ngacak y wilayah ha <Spider> Ta taklan Wula, datang kayut tempatangku e. lantaran di negara manosa di kampung anu Kaung Luku teh menang bencana anu bencana ya tadi tebaku para anggota napi raat Andika anu memang mau kan sosatuan ingon-ingon anu di kampung para manosa

Jek si anu nanya ke neraja. Kau lah. Tak perlu manggihkan anjen jeng raja. Sebab bercuma. Anjen. Namun panggih jeng raja. Oke ibarat. Lalir. Mangihan. Raja Jadi makumah. Kepaksa. Kepaksa.

Hei Syahagaran anjut Uing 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 Aduh ngaran Gusti Prabu Peloy Sureloy Gusti Prabu Gusti Prabu Peloy Sureloy Oh jadi, waktu naik nangis ke seep.